Sekarang Bapak Sia, lain Bapak Aing, Bapak Sia menista agama, berbuat kemusyrikan, merendahkan Islam, menginjak-injak agama, berbuat kemusyrikan, Sia kurang tenambak. Wani ngarina, wani ngahina, wani ngaguna sika, ka urang Sunda jeung peradabanana, kulantaran urang Sundana eueuh ka wani. Ah, waduh. Jawa Barat adalah merupakan salah satu lumbung gerakan-gerakan Islam radikal. Dan itu memang terkonfirmasi di dalam sejarah. Kita tahu bahwa memang dulu Kartosuwiryo juga membangun gerakan radikalnya terhadap negara. Itu diawali dari Jawa Barat. Oleh karena itu, sepertinya mereka memang sangat terusik dengan majunya kan Deddy Mulyadi. Sehingga para XX FPI yang kemudian hari ini muncul lagi dengan nama FPI baru, kalau dulu kan namanya Front Pembela Islam, sekarang namanya Front Persaudaraan Islam, tapi sama saja karena tetap orang-orangnya itu dan pimpinannya, kalau dulu Pak Rizik Sihab, ya sekarang menantunya Hanif Olatas, dan mereka semua betul-betul berjibaku bagaimana memframing yang namanya akan Deddy Mulyadi sebagai sosok calon pemimpin yang katanya musyrik. Lalu hal ini ditanggapi langsung oleh kan Deddy Mulyadi, tidak main-mainnya. Kan Deddy betul-betul cerdas bagaimana membungkam seluruh pernyataan-pernyataan para alumni gerombolan FPI yang hari ini juga FPI namanya. Berikut videonya bagaimana kan Deddy Mulyadi menggaplok semua orang-orang yang mempremin dirinya sebagai orang yang musyrik. Saking semangat hayang menangkin Deddy Mulyadi, tenang. Deddy Mulyadi mangges menang. Kurang mah tinggal ngajaga. Batur cara nangelehkeun kumaha nya eta we terus-terusan musyrik kafir ya hajat 5 tahun sekali musyrik kafir musyrik kafir musyrik kafir eta we senjatana teh eueuh deui. Dan kadinakeun mah lo alhamdulillah loba tokoh anu bade manjeng di provinsi ayeuna mah nyarunda. Terasa alhamdulillah nyarunda ayeuna. Ngan ulah dibalik, lublah dia nyebutkan Sunda musyrik, lublah dia kampanye Sunda, ulah kikituan politik teh udah lempeng. Nah, kunaon Sunda jadi tema kampanye? Sabab dinten ieu tos aya perubahan sosial politik publik Jabar. Publik Jabar teh tos gaduh kesadaran politik kana politik kasunda. Kunaon ieu teh apa ujug-ujug ayeuna? Henteu. Pan ngagawean teh geus 15 tahun ieu teh. Mere pemahaman, mere pemikiran, mere gagasan. Akhirnya publik Jabar ayeuna bisa ngabedakeun mas jeung loyal. Bisa ngabedakeun cengek jeung bonteng. Kunaon ayeuna urang Jabar teh jadi palinter ayeuna mah? Jeung teu eueuh kasieun. Urang Jabar geus teu sieuna diasupkeun ka neraka. Henteu. Ku sabab nu ngasupkeun ka neraka na jelema. Urang Jabar sieun asup ka neraka, lamun nu ngasupkeun ka neraka na Gusti Allah. Ari ku jelema mah tong sieun. Leres teh? Teu neraka mah lain jelema nu Gusti Allah. Kulantaran nu Gusti Allah urang Jabar nyahoeun. Yen kaimanan jeung kaislaman jelema nu meunteuna Gusti Allah lain jelema kulantaran nu meunteuna Gusti Allah eta mah rahasia Allah Rusia eta mah kulantaran Rusia engke we nanyana ka Allah tong ayeuna kitu ayeuna mah teu bisa ditangkukeun. Milih pasangan gubernur ieu asup surga asup angin manya. Naon asup angin, diisup tepi ka sore kampanye di bareta hareun teh diongkosan teu asup angin. Nah, kunaon aya kasadaran kieu kumargi salami ieu sim kuring konsisten. Teras ngabewarakeun, ngabenjerbeaskeun ngeunaan bagbagan ka Sunda. Kusaha nyebarkeunana ajeuna teh pun lain ku urang. Lain ku urang Sunda lah. Kusaha disebarkeunana ku karyana urang Amerika. Google.
Saha menyebarkan anak YouTube, saha menyebarkan anak Facebook, saha menyebarkan anak Instagram. Nu paling up to date ayeuna nu nyebarkeun unggal poe gagasan pikiran kasundaan tapi ka jelema ngarti TikTok. Aing ngartina ku carita. Jadi urang Sunda poe ieu ngarti silih asa, silih asi, silih asu, silih pikanyaah teh. Urang Sunda ngarti pasipatan nulung kanu butuh, nalang kanu susah, nganteur kanu sieun, nyaangan kanu poe genteh. Lain ku seminar, lain ku simposium, lain ku pidato, lain ku nyeun organisasi pagede-gede, lain ku seragam, lain ku prilaku hirup dicontokkeun. Dicontokkeun kumaha? Ku prilaku hirup dicontokkeun dinu laku lampah sapopo. Laku lampah sapoe na direkam asup kanu YouTube, asup kanu TikTok, disebutna viral di dinya jelema karek nge. Jadi lain ku pidato, ku dicontohan, ku dilakonan. Ari mayoritas urang Sunda para pesilat, para jagona karebat teh barorangan. Kunaon barorangan anak, buktina waktu kasus Pina usah urang ngomong-ngomong aja ngajar daong ya, kan kuruna malah memboga sifat pendekar. Ari pendekar tepan nanjurkan keadilan, nanjurkan bebeneran, bela pati atuh silat nyen pagelaran direkam menyatakan bahwa kasus Pina adalah tindakan pelanggaran terhadap kemanusiaan. 7 terpidana harus dibebaskan. Kami para pendekar di seluruh Jawa Barat akan turun ke jalan membebaskan 7 terpidana. Kitu atuh. Sugan aing anu imah aing nu ngajagaan salila eueuh. Jadi eueuh geureum namaung teh si Antohon ka bebek eueuh. Kitu. Nah, ku kitu na. Nah, naon kuring nyarita kieu? Punten. Sabab batur wani narina, wani ngahina, wani ngaguna sika ka urang Sunda jeung peradabanana kulantaran urang Sundana eueuh ka wani. Ah, waduh. Kaya bapak ieu. Kulantaran eueuh ka wani. Epes meer. Urang Sunda kalakuanna naon? Wani durder jeung pasea jeung baturna sorangan. Urang Sunda teh. Durder pasea teh jeung baturna, ormas jeung ormas jeung baturna. Durder pasea teh jeung baturna. Ari batur ngahina urang ngajar dong. Kabudayaan sia dihinakeun. Martabat hirup sia dihinakeun. Eueuh kawan. Ngajar dong kamu. Tanggungkeun ku sia. Mantak kudu dirajaan. Geus teh kudu diajar silat sia. Molor we kabeh. Saur silat teh silat teh silat lima kan. Hiji sumerah diri ka Gusti, dua hormat ka papada jalmi, micinta lemah jeung cai, ajeg keyakinan diri, nebarkeun silaturahmi. Leungeun urang Sunda bisa dikuakieukeun, bisa dibupaykeun, bisa dipeureupkeun, tembongkeun atuh. Ya. Hiji wilayah teritorial anu dikuasai, dua wilayah kabudayaan anu dikuasai, sia engke bakal jadi tamu di lemburna sorangan. Deuleung aing teu percaya. Naon sabalo kuring ngomong kieu? Netewakeun. Kunaon kelemahan urang Sunda berkesenian panggungan? Ukur neangan honor. Tapi teu bakal jati diri jeung ideologina, neangan hakanan hukum. Kokoro mangih mulut. Akibatna naon? Jati kasilih kujunti leungit ciri ilang cara nu aya ukur bugana kabeh dina bangke sia kabeh. Kunaon batur wani gogorowokan di lemur urang sabab dianggap bangke kabeh. Kunaon teu usik. Usikna iraha ukur dilayonan ku pejabat karek arusik. Jadi Deddy Mulyadi simbol naon? Simbol perlawanan, simbol jati diri, jeung simbol kawan urang Sunda. Ai Deddy Mulyadi dibelaan ku saha? Ku netizen. Teu ku ormas. Ku netizen. Deddy Mulyadi ayeuna ngarasa gede hate ku saha? Ku netizen. Hidup
Bapak. Ku jelema anu nyaah ka kuring lillahi ta'ala ningali tayangan di YouTube kaluar simpati jadi gerakan publik jadi kareueus jadi kanyaah kuring dipikanyaah ku jelema nu ari ikhlas. Nu di mana nyebar? Di media sosial. Jadi gerakan publik anu luar biasa. Aing tokoh-tokoh na ka mana eueuh? Engke iraha tokoh daratang mun aing jadi gubernur karek daratang kaum. Nah, Deddy Mulyadi, Deddy Mulyadi gubernur saha? Gubernur rakyat. Aing teu kahutangan budi ku perorangan. Aing kahutangan budi ku rakyat Jawa Barat. Kulantaran kahutangan budi ku rakyat Jawa Barat, sumpah aing ukur hiji hayang nyejahterakeun rakyat Jawa Barat. Titik. Ai para tokoh engke datang kumaha? Aduh hapunten Pak, Deddy nyuhunkeun hibah. Paling kitu. Hapunten nyuhunkeun hibah. Nyuhunkeun bantuan sosial kitu weh aku nambahna. Maka kuring punten dina dinten ieu jarang. Ah, mending abrok jeung masyarakat teh ngapo we. Puguh ka nyaahna, puguh ka cintana, puguh ka deudeuhna. Aya nu mawa hayang ka imah anu nungguan hareupeun panto dua poe anu sare di sawah. Ieu rakyat kuring mah. Mangka kuring pamimpin rakyat, lain pamimpin golongan, lain pamimpin biasa.